Pas beres iya masak teh geuning. Si Teh Santi sareng Aucip samarana nya geuning ke araya. Masak, iya masak sayur, nasi tes masak, sambal tes aya, tinggal ngantosan Teh Santi. Neng. Nya teh kulan. Neng kenaon? Pas beres masak teh, tadi soalnya nya teu aya da Teh Santi teu araya, Aucip teu aya jadi beberes masak nasi, sambal, tahu. Nuhun Neng, mari tos dimasakeun, data teh mari tos beberes, nuhun banget Neng aya di dieu teh bisa babantu ka Teteh. Padahal Neng tos teu repot-repot Neng, istirahat we, sare we atuh Neng. Pun bae Teteh nu masak mah, pun bae. Oh iya teh, da mila mah asan teh karepotkeun, di dia hitung-hitung ngabantosan ka teteh, beh perasaan mila tenang gitu. Ai teteh terus di mana sih tadi? Terus ulin Teteh teh kasih tayem tadi teh, sukan teh Neng acan masak. Nah Teteh ribut, barek masak. Neng istirahat teh, atuh sare. Nyantos atuh teh bisi engkin teteh, Aucip bisi dongkapnya, armam heula we di dieu nya. Soalna mila bade ameng ka Ijah. Jika teh rek ulin kasih ijah mah Neng, tapi tes emam can. Ayo urang emam jeung Teteh heula ayo. Sok bade tuang mah teteh we heula nya tuang, soalna mila mah tos sarapan tadi meser bongko sareng bala-bala. Cing Neng rek ulin da Teteh mah geus lapar. Rek emam heula. Oh iya. Gusti, ieu teh panas-panas teuing sih. Ampun teuingnya mending hayap di mending ngesang ka bujur-bujur. Buk tos di salon kepanasan deui. Aduh, untungnya boga HP anyar dari barang aduh rek murah di Aduh, panas-panas kieu asa hayang ngawadang nya. Ngawadang naon nya? Maknya jeung pucuk daun cau. Berenang urang ke harejo tai urangnya. Aya pucuk buah jangkung. Oh eta aya nangka gori. Aduh. Iya. Carikan emak moal nya kurang ditaekan. Tapi ki bujur urang bisa nyangkut eta ka eta tah kanu. Diala aku urang eta. Ting diala eta tong tolangna. Ditahok urang bung mak eueuh Bung mak nyangkut di kepala. Maaf kurang ditaekan apa dirojok nya dirojok kurang make ieu nya dirojok tapi jangkung geuning taekan we emak kurang ditaekan ketempo ya cangcut urang aya tong tolang teh geuning ieu emak kurang kalah mana ya tolang teh ya iya aya geuning euy tapi imah ku gede panjang tolang teh imah nangka aduh Gusti kumaha turuna aduh mah kumaha tapi carikan emak mun kanyawan emak. Assalamualaikum. Ijah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng Jamilah si cantik. Itu ya tadi teh ka mana masih Ijah teh tadi mah keur nyonya HP wae Neng. Di kebon sugan di bale sokanan ulina. Oh di bale mah? Nya coba orang tinggali di dinya Neng di pipir hayu. Mudah-mudahan we aya. Di mah aya Neng di dieu tah di bale eta HP na mah aya jelema na eueuh. Aduh aya emak aduh kajak moal nih kayak emak aduh kumaha turuna segak si Jamilah diulin ka dieu dik naon si Jamilah batur aing dik nangka meni di mana Ijah tanya? Susukan gitu sugan paling ke bawah paling ke susukan. Mak ieu tangkal nangka geuning oyag-oyagan. Aya naon monyet gitu? Monyet. Di mana? Si Ijah geuning atuh. Ijah. Ari balik ka naon? Ai sia
Naga. Disirag-rag eja turun mana teh. Bener si Ijah mah bener eta gori aing ku aing sok cu aing dirojok baolna ku aing. Ieu meunian. Mungkin aing di luhur eta teh gori teh lalitik eta teh nangkat teh ngarora. Turun mah sia Ijah ku aing. Yo, turun mah sia ku aing dirojok ku aing. Ayo baru turun. Aing anak aing di teangan sugan teh ketiga jebur disusukan aing dikeprok lagi ka suku-suku. Aya HP-na doang. Mak, Yo, coba. ih, mak ke apa bener rangsak, mak, ih, Kajian, sama sering wae, bukan sugan kuawi sia, nih, ame beli. Ayo, Kalau mak, iya, lawan gede panjang tapi sia. mak, Parawana Oh, ada leutik, ketanggalan Mak. turun moal. Ayo. ih, mata ah, Meni badeg-badeg. Teuing menian. Badeg teh lain kira jor-jor awewe coba aya oh, kira turun, meni. Yo, sia turun. Ya turun, mak. Ya Aduh, temen sia, itu kalau itu kayak apa bija rangsak bener, mak. Turun, mak. Gara-gara di ini, dari temanang, ya betul rangsak, aduh ya ampun. Aing mah. Biar eja. teman biar jadi rangsak. Segala ketahuan Aduh, Mila. Ini teman-teman teh coba awewe coba eta mun henteu sia soek kedah menian menian. Oh iya mana teh awewe mana kudu tataikan kan. Mak, jadi atuh main, aku teh lapar peribetan dek dahar urang naon. Ngan naon bisa ayana. Saya ayah urang naon kang unggul batu bener mak. Nih, Balik di Hongkong kalah tataikan. ih, aku mah teh peribetan urang dahar urang naon. Aya eta daun cengkeh aya itu daun. Main ceret bener ke bujur urang. Ah, Daun cawu aya daun itu. mong mah urang mah hayang ngalagore tuh gara-gara emak tuh gori urang tinggalnya di luhur tuh. Ah, Gori urang mah yang ngomong aja. Atuh segala mana teh. aduh urang beri capek tataikan. pisan. Aduh, Jamilah urang beri capek banget ya Jamilah. Yang segala tataikan atuh rek naon. Oh, peribetan urang teh can ngawadang. Ini geuning naik na kanu tangkal na. Dapat eta goreng ngeunah pakai sambal. Ih, mana mah Emang teu nyahoan oge. sih. Emang Boleh capek ngeunah, banget tapi kan orang maksudnya di- mana teh awewe. Wih, Allah, leuser, geus udah hareudang sih, banget. Eta tempo kamari. Ih, henteu ieu urang make rangkepan. Aya Moal. nu naon di Ih, dieu. nya si Amang heueuh. Amang. Gori teu meunang, malah tinggalin di luhur gara-gara ini. Mending aing godaan si Amang. Ah, Amang. Amang, minta tuh Mang gorina, Mang. Ih, si Ija mah. Ih, lain gorina eta, Mang. Nah, ikan bae da eta duda ieu. Si Ija mah Kita gorina Amang gede teh, Mang. Gorina Amang maksudnya lain gori ieu, Mang. Bejeuna aduh. Bejana itu anakna nini si I itu di tangis balik anu ti Hongkong teh ya. Eta kerete gos kitu ke kade lalaki mana di digoda deh kudu hati-hati mana ulah sok kitu heueuh. Yo nini gaya ge sok nini santi ge sok celeng neangan lalakina cenah eueuh. Eta budak kitu-kitu teuing sih. Ya ada lagi orang yang negara si Ijah teh. Nyarakeun teh urang lamur dia jadi kasar. Aku ada laki orang, jauh teh godaan we. Si Ijah kasar urang si Ijah. Dulu teh urang si Ijah, teu kabake urang ngarep. Eta maneh kadieu neangan salaki maneh deh eueuh Ada dibawa. laki mana di godaan deh ku si Ijah. Eta atuh kitu digeger leungit da urang mah nya. Geus atuh Ija. Ih, naon sih Mila? Ya aing mah. Keun bae bilang da duda ieu Mila tambah Udah buat inggit bogaeun. duda Mila tambah duda. Sebenarnya geus Mila, ih kan bae ah. Amang. Mang, ih abang mah si Mila. Ih urang aja ka dieu rek nanyakeun kamari meni pas di sawah meni jodes wae ka urang kunaon sih aya naon. Orang sebel, orang geuleuh ka lancuk maneh tah. Emang kunaon sih lantik Maneh urang. can nyaho emang si Naon sih? Santi teh ngomong ka maneh. Teh teh nyarita naon. Maneh hayang nyaho Aucup teh teh kabogo urang sancan urang mangkat ka Hongkong nya hayang nyaho mang. Terus dipelet eta ku nini tuh si Oh, nu bener Ija. Santi, Emang si magaya-gaya eta disebut magaya urang teh. kawas kitu. Maneh teh nyaho kalakuan eta maneh jadi lembur. Nyatanya udah urang di dieu jeung salaki wae makan urang. Mimiti tah eta maneh teh digorobaskeun ku aki-aki tiluan tah. Ayeuna calon urang direbut ku manehna. Tak geuleuh urang teh ka eta maneh teh geuleuh pisan. Udah urang mah teh nyaho atuh Ija, maneh tongkos kitu atuh ka urang, da urang teh nyaho. Sabar urang mah ah sabar pisan.
nya kumaha atuh da ari teh nyaho mah ijah urang teh kan babaturan di mana Ih, di keleuletik. Eta Mila sungut mana meni bau conge. Heeh. Mana ada naon sih? Naon sih? Conge. Heeh, bau conge eta sungut mana? Sikat gigi teh mana? Dan teu ngadarna naon Bau conge. Aku Bau conge. Ih bau ih, kalau deket abah mah bau ih. Bau conge mu rada jauhan ngobrol aja, buru jauh-jauhan. Bau conge ih mu. gimana mah kitu banget sih ka urang teh. Jangan ai bau conge sih, jangan keser. Babaturan ti keleutik. Aku lihat babatar ai sungut mana bau conge mah nya. Ka urang teh. Ya bau conge mana tadi sikat gigi beureun. Apa ngadaharan make beurit mana? Kita emang urang ada jengkol ijah. Pan jengkol eta mah ieu mah bau lagi bau conge. Aku teuing. Eta pariksa ceuli mana gitu tuh panu ku tiung babari. Ceuli mana eta bermasalah lehoan ceuli mana. Mana ijah tos kieu tuh. Ya udah mah geulis nya geulis, udah mah udah mah kan maksudna teh entong kitu atuh. udah mah glowing tuh suku-suku urang glowing, udah mah beungeut tuh suku glowing. Tong dibuka kabeh, ih pada mah sok kitu tuh tinggal bari glowing. Ieu teh Mila meni panas cuaca teh milahnya. Panas pisan. Urang bahasa di Hongkong mah can pernah urang kepanasan kieu Milah. Tiis, di Hongkong tiis apa beda di jero. Suasana beda di ditu jeung di dieu. Beda, tapi ih mari ada johan atuh Mila ngobrol beu conge. Aing mah. Beu conge sebut mana? Beu conge rada johan hareudang. Heuh, ka ditu beu conge. Ih, kan bae. Hareudang loh, hareudang. Hareudang. Kan bae jelema ieu. Hareudang. Ngobrol Ngobrol naon atuh? atunya eta geus heubeul kan teu amprok maksudna jeung Naon sok. di Hongkong kos kumaha sih? Di Hongkong teh kieu nya milahnya di Hongkong teh usum ieu teh geuning teh usum. Nanti cara ieu nama eta gini aduh itu di Hongkong teh anu barodas kitu naon sih sebutna teh? Kan salju. Heeh, salju. Rada kan mana ngomongna rada ketat ieu beconge sebut mana heeh. Entong itu ari tersep kabis santin tong tersep ka urang. Ada beconge sih beri memang beconge. Ngobrol naon deui? Nya naon atuh? Ai maneh kamari salaki geussan. Geussan da manehna boga awewe deui nu Ih, sejen. eta meureun apa maneh meureunan. Kunaon apa urang gitu perasaan urang mah Karijut meureunnan ya ih karijut meureun apa maneh nya ih. Matak dirawat coba kos urang. Dirawat Apa urang mah nya saminggu sekali ku urang dibawa ka itu tuh. Ka ieu dibawa ka mesin ka tukang las mesin bubut. Jadi gitu. apa urang teh dibubut jadi bubutnya dibubut tidak segede leutik bukan nama tina imut deui segede siki nangka siki nangka nya leutik bukan nama sok geura maneh kayak ka tukang las maneh ngomong kieu nya Mil Mang urang hayang dibubut ya apam urang kayaknya gitu sok Terus kan hari nu ngaran dios mah pake seuneu meureunan. ya heuh engke ngeunaheun haneut saeutik ngeunaheun Anu bener sih ya iya sok ke ka tukang bubutnya Mang terus ya kita ngajamin lalaki gitu bakal nyamperin pokoknya mah dijamin lalaki marangkat kabeh ka mana. da tutung apa maneh Jawab ya mah ijah. ya coba bisa aja dibobodohan ku aing meni Ampun. aduh aing mah ni asa kararasal kieu Asal kunaon sih? teuing kararasal Mila geus moal salah deui Mila teu mah tuh dasar ibi-ibi keur ngagibah da aing geus moal salah itu mah da awas we Ih, keun we atuh bae. Duh, aing nu ajar meni segala untung eueuh nu nyopet. Ih, HP naon atuh meni Kita iPhone. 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 Aku masih iPhone iPhone teh kieu anu kieu di dieu teh gambar naon ya di tukangna teh. Lain gambar apel lain. Jadi ieu mah iPhone-nya gambar hayam. Ayam. Heeh. Emang aya gitu. Hayapon ieu mah lain iPhone. Aduh bener tapi Bener, Mil. kamera halus tuh. Halus banget coba urang popotoan Mil. Halus kan? Benernya, ih, Itu menang kan, banget. boconge sama Si Ijah mah boconge asli. Meni tuh gelisnya tuh manehnya. Tuh kan cek urang HP iPhone mah halus iPhone. urang hayang atuh Ijah. Meni atuh, mana geus boga salaki sih nya. Heeh, bingung. Geus maneh mending cek urang mah. Naon? Baik tuh. Embung dosa Ijah. Ini aki-aki oge kan bae, bet-bet. Ya heueuh duit tapi kan
Ih, mari so alim pisan mana mah. Iya kumaha udah orang kan paling pesantren apa gitu mana mah geus di Hongkong bareng kawas gitu entong ija apa mali Kan bae da. Eta mah mau nyahoun ieu. mau nyaho Bisa ikut orang-orang di pelajaran gerak carana nya. Ayo, buru jauh lah dulu. Buru. ija Ih, ya. burung ke mana sih Tuh kan bener. kan si ija Icing. Heeh, ieu mah geus teu salah ngagibahkeun aing deui wae eta bibi teh. iya geus bayar Geus urang deukeutan air mas sekalian yuk. naon Heeh, geus ayo. naon si ija mah ija Tuh kan ini mah segala bilang teu naon sih di dinya. aing mah geus ija baik kan ija Kace geus bakat be kace. Ya hari gosip dan anggas. Kan kata ka si jajendi. Kade urang marang Kade begal kentan. goda Udah keluar negara si Ija. Bisa di kebona laki urang. Mereka goda we si Ija. eta Nini Oden tuh bisa ngawarah anak Ya, dia ya. eta jadi nyerahkeun masyarakat jadi nanti urang bolokoca teh kasohor eta aing mah da hayang kan indungna Si Ija mah jadi bisa. budak mah kumaha urang kudu diwaras Sadar teman anak muda. nya karuna Nini gaya eta ari urang mah da atuh teh digegereungit sugan teh lain kitu judulna atuh beres eta mah kitu mah si ija mah segala Naon sih Mila? Ikan bae da. Geus kagok urang digosipkeun cenah ngarebutan we salaki batur. nyambai atuh si batur mah eta Beda teh kurang mas yang bisa ngajakeun kurang bae di rebutan hiji salaki rek asaan kurang. Nu asin anu abis nu mana? Oh, kan bae. Ih, Mila itu aya lalaki keur kandang hayam. Ih, itu salaki si ibi itu tuh aku aing ngajak digoda. Ih, kan bae ah. Kan bae. Ih, ieu naon Mila? Ih, ya Allah Mila, ari ieu naon meuli sarua? sarua jeung naon Jeung nu di imah, da urang mah teh boga nu kieu mah. Ya Allah Gusti Mila, tapi leutik ieu mah Mila. Ih. Mila. Mila poho. Kasep Mila. Oh, eta salagi si ibi itu. Ih, meuni keker. Ih, bok aing jago tuh kan. Naon? Kan bae geus kagok aing digosipkeun tuh ibi-ibi itu. baik aku ada teman teu bener gitu Itu meuni gagah kitu ya Allah juga beri prima eta mah ya Allah Gusti. Ih, hayu Mila. Ih, mari belajar kos urang, Bro. Ih. Iya. Aduh, tuh kan. Ih, malemat udah dijorongkeun. Ih, Ih, kenaon Naon sih? Ikan bae meuni kasep gitu ih. Meuni gagah juga bali prima. Dari kamarana. Biasa. Terus itu ameng ih, udah banyak. Tuh tuh aing geus kagok di pajarkeun ngarebutan salaki batur. Ikan bae meuni keker kieu. Merang. Ikan bae resep memang merah-merah gitu ya. Ya Allah meuni. Ih, memang atuh Jawa. naonan sih dia ngagoda lalaki hah? Keur pacaran eta tuh bener bukti eta urang laporkeun ka RT mun itu ngari anu teu make baju-baju acan ada tapi bakal jeblok nanti balik kalau kan jeblok mobil nyawa lagi hilang melayang puas Siapa tuh datang yang TX Production. Terus mam cenah ayo orang mama bareng teh atuh. nyamak aya geuningan di dieu Gila. Gusti, ting ieu panas-panas teuing. Poe teh ampun. Anya. Balikan deh. Dengan eta oyak-oyakan. mah aya naonan aya monyet ayo turun Ayo ija Oh, mah kedeng mah.
Mati dah. Urang lah turun, Mbak. Naon mengedan si Ijah Udah turun. beda percaya ke si Hongkong apa. Ijah urang lain. Itu tuh. Kayak dibawa ke mesin tukang kelas mesin bubut. Mesin bubut emang Emang